aya akangna itu gini luar biasa di aing ngadengikeun dina jendela. oh akang mau di luar we nya eta Di luar ngadengikeun dunungan leueuh. nya sae Da saja jalan teh kitu we awas si sangkuni dipayahan jak ku aing. ulu kitu akang Heuh ya hate marek mamatahan ngan ai nya Dabaik majelema sangsara atuh da. moal didenge Mamatahan pejabat meureun teh dicentang wae. nya Aku maaf Pak atuh. Ya. akang Heeh. makan Tadi ketu ka babaturan dewek le. nah mau babaturan akang gitu loh makan Nyarep kana hate leueuy. ai kasauran sepuh mah pasti akang Memang jelema nu panghade-hade na teh jelema anu aya guna tur mangpaatna demi kepentingan balarea deui. semuhun Nya leres demi kepentingan balarea deui leueuy. semuhun akang Bener nu ngabohongkeun agama telen anu tara salat. doh Wungkul. leres Sanajan urang salat tunggal poe tahajud unga peuting. Init ka Mekah umroh unga tahun. Tapi lamun aya anak yatim fakir miskin di lemur urang teh dipalire bohong sadina agama. wah eta ulah Nya semuhun heeh nyeta deui sabab ari salat mah pan keur pribadi deui teh. Nya pribadi ibadah dikir ke pribadi sangkan urang hirup tenang hate tenang lain hirup tenang. Nya leres bawa puasa sangkan urang bisa hirup sabar. semuhun Tapi urang teh salian teh eta teh anu leuwih mangpaat mah di mana-mana urang aya guna tur mangpaatna demi kepentingan balarea. dah eta akang Nya. leres Leleutikan urang mecen runtah dina tempatna ibadah teh euy. tangtos akang Ulah waka ngomong jauh-jauh lah. semuhun Ulah waka ngomong-ngomong jauh-jauh syariat hakikat torekat marifat kaituna jeung sajabana dina mangsa masih keneh micen runtah di mana wae bohong sadina agamana. dah eta Da agama mah apik tidek-tek nepi ka bengek leuh. leres Nya. Heeh. tinuleut Nu matak sok laku lampah hade. Alhamdulillah di Kampung Cibiru Girang RT 2 RW 2 Desa Cangkuang Wetan. leres Hah? Oh Cisirung. Sia nu nulis itu salah berarti. Hah? Wah, nu nulis nyilakakeun ka aing ye. Itu pakai kacamata udah. Heeh. Cisirung deui teh. Desa Cang, hah? Cibedug cenah Kang Cibedug Oh Cibedug. Heeh, dari dieu na Cibiru. Tong nyalakeun abdi punten ah. Nya hampura ke ku abdi dipatokeun disebarkeun we-na. asa teu kudu Wapukana pemerintahan Provinsi Jawa Barat leres nyaeta anu disisipuan ku pangaresana Gubernur Jawa Barat Bapak aing semuhun pangaresa Bapak Haji Dedi Mulyadi luar biasa dewek meringkak bulu punuk leueuy. Cara biasa. maka Jigana sa Indonesia hiji-hijina gubernur anu jiga kieu Bapak aing. nya Nya. daya deui akang Geus eueuh hijab jeung masyarakat teh nya. leres Tes tuning rakat pisan. Datu make dah lalaki. Hah? Tuh make hijab dah lalaki. Saha deui? saha eta hari akang mau cucurut ka dieu deui eta Teh saha ngomong wae teh? nya eta saha Kang Nah, kumaha uing we ngomong mah. saha eta Ke aing sada apal sorana teh? apal gitu akang Apal? cik saha eta Lamun bener-bener weh Pak Haji jajak kalau kasih nuhun Pak Haji. Pak Haji nana boga hajat Pak Haji nana ridho Pak Haji ridho tamahan deui atuh. hei inggeus ketibuna sapali Pak Haji bager Pak Haji gede milik Pak Haji asalna mah tanggal 12 di teh. Pindah ke ku Bapak Haji Dedi Mulyadi dialihkeun ka dieu nya. Mohon. Moh luar biasa. Heeh. Leuwih rame ayeuna nya. Nya Bintang tamu lagi bertebar bintang tamu le. leres Oh bertaburan wah luar biasa Bapak aing. cek saha. Halo do engko. Cek saha. Tuh ayeuna ngadadak bulan ge mon corong. Emang bulan naon?
Oh bulan teh di luhur. Bulan sapasi di langit yang biru. Maunya bulan siapa sih langit yang biru, bulan mah peuting ketemu lagi sih teh. Kadieu lamun kawani mah ulah ngomong we di tukang sih teh. Luntang lantung eta mikiran hirup nu beuki linglung. Luntang lantung Bu hajat, Bu hajat. taman sakola ukur ngalimbung, sakola ukur SLA biaya mah juta-juta, bari tamatna percuma, ijazah ge asa mubah. Luntang lantung taman sakola ukur ngalimbung. Alhamdulillah Gusti aya Mamang Ohang. Ohang geuning akang. Ala Mang Ohang damang. Sahana Ente sahana abdi naros ka Mang Ohang damang. nyamata ka dieu ge damang. Oh sumuhun. Iraha gering atuh. Kumaha? Iraha gering. Sakumaha digeuringkeunana bae. Ada. Duh. Daek gering jeung cager mah kumaha pangakuan urang. Oh gitu. Atuh nya heueuh. Jadi gering jeung cager teh kumaha pangakuan urang. Pangakuan atau Hartina kumaha kalakuan urang. Oh bener kadang kala pan nu teu gering oge ari non anu keur sehat ya mah keur sehat. Aya we boga hutang. Ngadahadak teh geringna teh. Tapi bener euy. Atuh nya heueuh. Bener-bener tapi Mang Ohang mah jigana sehat wae mah nya. Alhamdulillah. Mohon da penyakit geus sieun ka Mang Ohang mah. Heueuh eta jadi Nah cina penyakit aya jelema cenah beungeutna leuwih ti penyakit. aja penyakit. Mane lamun dina bakteri mah amuba. Bisa membelah dua meneh teh. Iya, yes amuba. Mohon damang Mang dipayun nanti dipayun. Oh di dia. Mohon dipayun. Kerasa kodong. Di dia. Di dinya. Aduh. Hai. Love you. Alhamdulillah Mang Ohang. Alhamdulillah. Oh itu pan di Cangkuang teh nya. Nya Cangkuang Wetan. Di Cangkuang Wetan. Cangkuang Wetan itu nya. Cangkuang Wetan eta di Cibedug. Oh Cibedug Girang. Heeh. Hah? Nya nu hadir nama aya urang Cisirung aya. Heeh. Oh aya geus dah tong disebut ka aing hese. Heeh. Aya urang. Naon sih? Gusti nu agung Mang Ohang beungeut tiga jahe menang mek prek ieu mah. Tapi mata kieu ge mata urang mah tercemar. Terkenal. Tercemar. Aya Mang Ohang ka dieu saha? Hah? Nyeta uing teh tadi teh uing teh keur rek hayang lalajo ka dieu. Kalau ka disergap. Disergap ku saha? Usaha. Eta ku keamanan. Oh, aya keamanan dia. Keamanan teh kala bayangkeun kalaka pingsan deui. Saha? Teuing kumaha? Eta nada geus kolot. Keamanan geus kolot. Geus kolot nya. Lain keamanan beramankeun gitu mah. Teuing da eta mah geus kolot nya panyakitan ongko. Cek uing oge. Geuning aya tah. Alhamdulillah, euy. Rek dihandap. Dihandap we di dieu. Duh aing tuh cek aing tinggal di kaki ngajedog atuh kolot manaha nya. Lain ngajedog si teh. Ieu teh Tadi mah jok gerobak. Terus. Gerobak kuing teh. Itu naon itu aya sa. Hah? Mang Ohang. Rekam mana nya kuing teh dikitukeun gublak pingsan we tadi mah. Jadi urang nu mamawal. Ieu teh Bratayuda. Lamun kudu aya keamanan. Ilalakon teh Bratayuda Jaya Supitan itu teh. Jaya Sepitan. Urang rek nanyakeun ka Bapak Dalang. Rupi sang kuni sareng sang bango eta wargina. Wah hubungan. Aya tuh. Sang bango segala rupa. Mun demi sang we sadayana nya.
Iya teh Aing Mang Ade teh ya. jadi hancip ieu. Aing Mang Ade teh teu damang kumaha teh? Abdi teh geus teu damang kaleresan di dia aya Bapak Gubernur. Abdi mau menyatakan mengundurkan diri dari Hansip. Nah, Geus kolot ari bangsat ngarorai Hansip kolot tuh. aya aturan hancip disiksa ku bangsat ieu nya. Tadi ge cek aing ge riweuh. Kamari ge aya bangsat hayam abdi mah teu bisa ngudag. Nah, Ngajanteng we teh bangsat teh wih deui we ieu we canak cenah bah hayam ku abah. Jadi kalau kamari hayam si bangsat bager teh. bangsat teh mah nyaah Mang Ade. Tah, jadi setelah nanti menggantungkan baju Hansip, Terus gantung naon deui? nah abdi teh yang bari diajar ka si Abang Cepot. Jadi lamun abdi balik ka Medan teh abdi rek aduh ibu aduh alhamdulillahirabbil alamin ibu tuh. Oh, alhamdulillah sawer. Ibu di sawer mohon. Bu hajat. PAP kan mesti leungit. Wah diamankan langsung ke mana tuh. Ibu nuhun ibu sareng bapak mohon. geus. Henteu Panjang naros ke nunggul. Heeh. Gitu. Tuluy. Jadi Rek abdi teh diajar naon ka si Mangga hayang diajar kapungkuraya lagu anu kabudayan kasinian jasan kumaha teh. Sana teh polos. Polos tomo gitu. polos tomo sana. Diajarkeun ku si Abang Cepot jadi Polos tomo polos. Wei. Sungut bau bangke situ. aduh Ngadar naon maneh? Pak punten Pak kituna saeutik we. Ngabelet kana irung. ngablet tuh kana irungna aduh alhamdulillah Poho juga teh boneka. Kumaha teh ning? kumaha teh geuning Hah? Kumaha teh? Polos tomo. Heeh. Kamana ngaitkeun kincir? Ka mana? Heuh, ka mana? mana eta Oh teh ka mana? iya Dek sia nya ampun. Ka Lagu lagu kita. eta teh Ka mana? jadi si abang teh minang katanyaan kupun biang Heeh. cenah maneh merudu-buru diajar lagu polos tomo sancana Heeh. urang maot gitu Laguna ka mana? polos tomo Kamana ngaitkeun kincir? terus Ka kaler ka 7 bulan. Bapa nana anu sayang. Oh, tah bisa tah sakitu we heula. kamana ngaitkeun kincir kakaler ka 7 bulan bapa nana Sia mah. Moal balik sia mah. ieu teh abdi teh hijina orang Batak nu hoyong diajar ieu teh Kang Oh jadi mak teh bisa bahasa kana Sunda? belajar atuh Oh belajar bahasa Sunda. Belajar. Geus lila jadi Sunda. 3 minggon pengen di Sunda 3 minggu, tapi gini selancar bahasa Sunda. Lancar pisan. sakedik-sakedikeun margi dawuhan mitoha Oh, dawuhan kami toha juri. saking hormat kira diajar bahasa unak usuk bahasa Sunda Terus? nah, belajar lah si abang teh Oh, tuluy. belajar lagu eta Lagu hayang lagu eta cenah. Heh, sok kumaha orang atuh? cing sok Ka contohan deui lah mana ngaikeun kincir ka kalera ka 7 bulan. eta. Gara-gara bapa nana anu sayang. Tuluy. Katojo. 7 bulan. Gitu. Ye, mana di pamatahalin mamatan batur. Bilih salah si eta. Bisa disalah. Nurek diajar saha? Katojo bulan, katojo bulan, katojo bulan. Kamana ngaitkeun pikir moal palera ku sabulan? Eta, bener. Kamana? Kamana ngaikeun pikir moal paler ku sabulan? Gandrung. Salah aja belagu. Gandrung. Lain. Gandrung. Gandrung. Tuh yang tekan tepi euy. Nah, Gandrung.
Wah. Reot. Lagu teh polos tomo itu teh. Polos tomo kumacing. Dugi ka polos gitu. Ya, terus cing Mang Ade kumaha tah? Cing Mang Ade. Ieu mah salah teh kumaha teh nyaho. Wah, ieu mah lamun diajar lagu polos tomo mah si Mang Ohang masih gak pisan. Persis. Tapi kulantaran di dia ninggal di payunan ibu-ibu nya. Jadi aku belajar nyinden we lah nya. Sok. Belajar nyinden lah. Sok nyinden aku mah. Nyugan eta kasurupan punten. Lain eta tuh tah, dangkeun sih teh. Hah? Peace, oke, peace. Tah. Ni no. La. Oke. Baik Ibu. Saya akan coba bawakan sebuah lagu sedih prihatin. Oke? Sok. Sedih prihatin. Sirik nih sir. Hei. Sirik na. Kumaha hei. La. Sirik na tuh sapan wangi abdi di jujurung mulang. Samne sabdi harare semung kada sarangaturan. Aduh, Bapak, Nana sayang. Ulah abang-abang kena sok asa teu pugu-pugu siga anu luasan kapungkur gini janji narikan mepet tebang cenah moal nyelowedor panana nolowedor gening buktosna ayeuna ka abdi bet ngapilain halah aduh ieu sabari lompat teh singe mau sumpah kapungkur singe mau sumpah kapungkur beliawan balukarna panana Teruskan. Masih tuh jadi eking goblok. tak eta matak dicarek tet soteh itu Eta pandai teteh naik di jaipongan teh. Teteh mah si poswan sebenarnya. Si poswan teteh mah ngaheang weh. Aya. Sok. Dulu ke Aduh, Ibu Nana Tacan. Sing emo jumpa kapungkur beli awan balukarna jungjuna lah acan itu kendang lagi beleguk. Kalau sedap anjir ieu budak mana ieu Mana budak mana? Lagi oh sugan teu aya preman lain saya geunana atuh. Encep eteh teh panuju ngawi engke dina mencug nama encep kelas nih menikeung nih popolotot padalang atau ieu nu anu ngibing teh ada keung kieu ieu mah pareman geuningan Sasak bodoh. lah sing emo sumpah kapungkur beli awan balukarna jungjunan lah beli awan da balukarna lamun jalma anu soleh tangtu menang hukum hap Kakak. diok sia Kau ngacau
ngabokeun sia teh. Hang hang. Hey. Sia. Kuai. Goblok. Sia mana? Hargaan ieu teh keur pagarang wayang goplek. Golek teh. Abi mah kaul bari dia kaul. Cinta abi mah kana kasenian. Nya gedang abi hayang ngigel. Ya, lamun maneh dibere kesempatan ngigel, ieu kabeh ngigel kumaha sia teh? Ieu mah khususon abi mah ieu mah. Lain khususon sia saha? Boga pidatos naon? Ulah mabok setetenya. Nah mabok itu sia. Pokoknya lama. Sak aing duk salah. Ulah mabok di diem. Sok naon sok. Anton, Aisyah eleh kudu mabok. Kalau ada sia teh kan jadi eta nu mabok pan aing nu nginumna. Keamanan, temenang mabok di dia. Kuai duk sia, kuai. Cep anu gerleut sing emutnya ieu keamanan abdi tuh kas julang cileung we ungkul. Keur mah geus kolot keamanan teh terus eta gerleut. Udah yo. Jaipongan nu tong riweuh teuing. Tong liweuh teuing kumaha ngigel kitu. Urang oge sarua hayang ngigel we mah dina saku kieu. We tadi ge. Teu ngeunah kudu jeung rasana tuh ngigel oge. Tapi kabeh dirarat sia. Sakedamnya sia mah wekas. Mana nyir budak mana nyir? Cenah asari weuh. Nah kunaon jadi mararabok kabeh ieu teh. Tong mararabok jing atulah. Woi. Anjay teh anjir tong marah ini puntennya yang balik anjing. Kunaon jadi mararabok kabeh. Hargaan payung anjir teh. Urang keamanan aduh meniah teu sararantun geresoknya. Lamun dek mabok abi mah ngawartosan ulah ku alkohol. Kunaon? Cai herang numpak korsel saminggu sami lieur nama. Sarua salieur nama. Ih jadi kabeh mabok. Aisyah mun nyarek itu jadi maneh nu mabok. Moal Naon? moal eta papalotot. Tong kitu sih. Dibalik beleguk atuh sia teh nyekel baju batur lain baju sia. Mun ngerek ya aing atuh. Naon sok wanita. Duk. Iya. Mamun aing nyarenteng. Sanu rek nahan. Sanu rek nanti nyawa aing untuk coplok. Urut naon tuh coplok teh sok dulu. Tato. Wah, ditato. Sia mah yo ditato ku pamajikan sieun. Aje. Saya dah ribut mah di luar lain di imah sia teh. Hah? Dari ribut mah aing mah di luar. Di rumah. Di imah mah ngobrol jeung pamajikan Oh mah. iya. Hei. Oh, Ahang. hah? Ahang. Hei. Hei. Hop. Satu nyangka dokter monyet kain. Keke sekedap bro. Kali ya sia. Ya Allah, istri aku. Mulai ka jati mulang kasa. Balik. Iya ya Allah. Balik. Baik. Nong geus nyong aing mah nong. Mitoha aing eta mah. Kali Heueuh pan mitoha. Inang muda ya. sia ngeunah-ngeunah manggung. Tanggung jawab ya. Emang dikumahakeun ku aing? Aduh. Emang kunaon maneh? Masa diotopsi teh nih. Ai, memang tanggung jawab naon. Teu hayang nyaho urang hayang tes DNA. Kumaha kieu? Hayang di USG urang teh geus reuneuh ayeuna. Kira-kira kumaha. Mana bae teh? Ieu. Kieu. Aduh gampil nya tontonnya. Naon? Geus kieu cenah. Heuh. Gampil geus kieu mah. Kumahakeun? Kitu kan deui we. Ulah sok heureuy sia. Ya awewe kota. Hei, paingan mana basa kamari nyeri huntu ka rumah sakit jojol dikiret teh nyata gitu meureunnya. Nah lo bukan nyari huntu jeung dikiret. Kamari orang dipariksa di ahas. Maneh kudu hayang 2 miliar. Pokoknya mah urang, pokoknya mah hayang nyaho, urang hayang tes DNA sia teh.
sia hayang 2 miliar 2 miliar teh hayangnya si ho. mana pernah ningali 200 juta weh Aduh. atau 50 juta mana Aduh. pernah nyepeng Aduh. bener 50.000 ge jarang. nah matak diberi 2 miliar sia kojor manten darowas Hei, biadab. Si goblok biadab. Biadab segala. Tantar deh, cicing tuh perasaan cicing. Asya gerawak-gerawak kawewe teh kumaha? Anton. Eta sia nahana ulah kadinya tuh. Si lalaki lapar sia. Iya teh menikana iya. Naon? Nyonyo. Bisi gelut maksudnya. Ini seueur sia teh. Anton. Naon? Lamun bisa nu gelut ulah kana teko. Teko orok. Kana teko orok sih teh. Nah, apa teh ko orok kumaha maksudna? Mun kana mun orok hoyong eutna di dinya ih. Ulah. Tanggung jawab sia. Hang. Siga tuh hang sia teh mending. Ketika nyieuna sia. itu kumaha mimitina aing jeung tanggung jawab sia teh kumaha Inget teh bahasa di WC umum. Hei, ohang. Cuma Lamun daek kuray heureui ka awewe ya. Hei. Pahang, sia memete elit goblok di WC umum sia teh. Sia atur di oyo sia teh. Oh. Mending di WC umum. kela Naon? lu ngomong si itu Heuh, berarti bener. lu minta tanggung jawab si itu Heeh. hari minta tanggung jawabna ka aing nu teh nyahonan naon aisyah minta hari tajang sa ingat teh ku sia Apaan jeung sia? teu Aduh, sakitu minta tamah deui. Sia teh kela aing astag Ya ngarah adil ka rumah sakit Bobasan kadinya. Hasan Sadikin pembahasan gitu. sadikin. Tah, bawa kadinya. Rumah sakit Orang-orang umum. kayaknya yang tanggung jawab ah. lain gua kieu ka ditu lah Lamun Mana? Rumah sakit mana? tengah naon? Ka mana sih teh? Hah? Kan tete usup Nu jipas. ka tante usup Santo Yusuf. Santo Yusuf. Santo Yusuf. Yusuf. Tanggung jawab. Hei, ka jalan kopo anu deukeut. oh Rumah sakit nyaho naon? Mama Noel. Immanuel, Maman. Manuel. Eta nu di Dago ge aya rumah sakit hernia. Hermina sia urang sia kada tong ngera-ngerakeun sia teh Kamari urang geus konferensi peres. di mana Urang ngayakeun wartawan kabeh. Kela, aing hayang nanya Mending jelas kieu, sia. wartawan di mana aing teu ngarti aing Ye. eta aya nu nganggap ka sia Ti koran kamari datang ti pikiraneun rakyat aya. pikiraneun heuh sok mah Nya, tuluy ti Galatama Media. Sidang musuh. Gala media goblok kayak Galatama. Aya sia teh. Pokona mah urang hayang 2 miliar lamun teu urang rek hadatangkeun pengacara. Iya dong. Ohang ulah eleh bawa ke rumah sakit teman aya tulisanna Raden Bedah tah bawa ke ruangan Raden Bedah. Raden Bedah nah Raden Bedah. ruang bedah Ruang bedah. Kolot. Anjing. Ka rumah sakit teh ku rumah sakit ulah nu sok ngabohong. Hei, lamun lain kok Lain sia teh. lain kolot sia teh Ya, aya ka rumah sakit ulah ka rumah sakit nu sok ngabohong. Naon? Aya di rumah sakit gini, radiologi. Terus? Mas urang mau radio disetel eueuh dangdutan, eueuh tisen. Radiologi atuh. disangkana radio eta Sama rongsen, Dah. rongsen. Sok mana yang kalau aing jadi pengacara kelap. Dia ngagoran naon? Raja. Aing geus dangdan sia teh. Jeneng. Oh ja. Neng. Apa? Nih. Sia ka awewe teh mending kos kana. Bisa mending lebih ka bangsa hayam sia teh. Lain siga ka bangke ucing digiwir Ini gitu. digigiwing ulah mah masalah-masalah teh juga hayangna. Ya, supados tertib. Ya, siansa katalah. Ayo, Payun. kala. Neng lieur. Kala sia, kala aing nu sia nama sia jeung mawa pengacara cenah. Pengacara urang rek mau pengacara rek nungtut. Kala. Make pengacara teh kudu mayar. Nya. Sia bayaranna ti mana? Ohang. Pan ka maneh? Nu mana teh ya? Anu kamari. Nu 2M. Anu 2M tadi dipake bakal mayar pengacara ku urang teh. Kapan cantang tuh aing mayar oge sia teh. Ah, mau tidak mau kudu mayar. Mending 2M mending tes Ku DNA. aing bejakeun sia. Kasaha? Kalanceuk aing.
Mana boga lanceuk? Boga? Saha lanceuk maneh? Hah, aing teu apaleun sia. Rek lanceuk maneh, rek wa maneh, rek bapa maneh. Datangkeun. Benar. Cek batur. Loba nu nyahueun eta teh lanceuk aing. Teu. Ya, lanceuk cek batur mah bapak, cek aing mah lanceuk. Rek lanceuk maneh, rek mang maneh datangkeun. Pokona mah kuring rek nungtut 2M lamun teu tes DNA. Goblok. Pakai baju teh goblok. Tempo euy jalan. Aduh. Mikir tukeran. Tempo jalan ieu nah. Sok. Aing ampun ya aing diapet. Aduh, Eta mikna ganti. saya teh. Hei, pengacara. Kenapa jadi lumpuh? Biar saya- jag. Ieu urang asa eungap dia awak kunaon ya euy. Baju. Oh, pantesan kancing luhur teuing. Kencing luhur teuing. Kumaha rasa? Saya sebagai pengacara, Anda ini sudah melanggar hukum perenehan, Oh, saya kumpuleuhan. Perenehan. hukum pidana, Ya. pidua ibu, pidua sebu. Beda. Pidana lain pidua. Pidana. Pidana lain pidua, ya hukum pidua. Yang ramun geus di pidana pasti aya doa sepuh supaya keluar di penjara. Nya. Menurut undang-undang perhamilan garing 2 pasal 3 base Garing naon? Basa naon saya teh? nu eta anu kieu teh garis miring. Ah, Ini garis miring. Ya mana mak. Anda akan dituntut, dihukum, digegel kulonok 3 tahun. Oh, kumaha pengacara teh? Kudu kitu ayeuna mah di penjara mah balik deui kalakal bangor deui sia 2 kali di penjara. Kitu deui. cing weng tong. Ulah dibajakeun. Iya pengacara di mana? Iya. Aya di dieu hansip teu balik ye. Kunaon? Kamari aya bangsat hayam. Heeh. Maling hayam 4. Heeh. Kala ditamahan jadi 5 ku sia. Eta hayam aing sia teh. Erek diudak, teu kaudak tarik lu. Urang hayam lagi egang. Coba hayam lebih Kang. Paling tadi ditanya hayam kunaon? Ku si ade Batak. Dibongkar. Pak, pokoknya mah Bapak ayeuna Sia saha tuh? klien. Klien naon? Apa di janjian pengacara di Eta huntung geus beak maneh. Apa di Hayang naon? janjian pengacara orang yang nuntut si itu Ya. pokoknya mah 2 miliar. Ah, 2 miliar. oke. 2 miliar. Nya, oke. Tuk. Nya. Ai Bapak tong caket teuing nyarios. Mohon dia pan abdi mah. Nya ka dieu ke pengar senting. Pengen Pak. Pengacara mah Bapak galak. sekali nyarios sepiteng ka dieu ya. Bau. Oh, da si teu cubluk. Kamu harus bertanggung jawab. Naon? Naon? Teu naon. Ngomong naon? Pengacara sing tegas atuh Iya. ka mundur. Tegas Bapak saha? Sia nyanget pisan bauna soalna ye. Bapak saha? Pengacara. Pengacara naon? Abdi ti Manado. Medan. Masa gitu mah. Tapi ayeuna abdi di Manado. Lahir abdi di Lembang. Tuh eta Medan di mana? Iya, ke heula da maneh bener teh sia teh kusaha? Iya bener. Ongko maneh mah loba pisan da teu pugu sia teh. Da anu lo emang lo ngan miminana Iya, timun kitu mah teh saurang udunan sia teh teh. Nu saurang ceuli, saurang irung. tapi cara pengacara kurang lah jadi ngabela itu. Ulah sok kitu sia teh ngamanfaatkeun momen maneh mah. Lain ngamanfaatkeun momen bapak teh pengacara pan pengacara abi. Ye, hayam aing kumaha? Cek abdi mah mending kene belan si itu belan si itu Ieu kumaha hansip anu gelut cicing we sia. Udah ngesekolot atuh. eta Urang rek nanyakeun ka maraneh, ieu teh urusan jadi urusan kana kunak-kanuan urunah reuneuh sia teh. mohon si itu tuh Maneh datang ka dieu teh rek ngahibur lain nempokeun urusan-urusan lain-lain. Maneh atuh da kitu mah. mata Tapi dititah. raja cek Kudu urang kusaha? Kudu ke bapak. Ai sia batu bejakeun atuh. Jadi aing katempuhan sia teh. Temongkeun di dieu teh temongkeun kakompakan. Urang teh temongkeun urang teh alhamdulillah aya Geus di eta. Ya supaya kompak geus aku kulobaan sia teh. aing mah teh hayang. Lain masalah eta. Kadinya deui wae sia. Supaya kompak. Kompak nah hiburan. Hiburan panitia rek ngahibur. Sok masing-masing melawak. atuh Eta mikna
Kalau mikna kalau kerja mana Lah keredang dosan kalem ya. Ya. Jadi ngalag rupa-rupa. Oh, tuh hurung. Badai lagu. Tuh hurung kenal. Pilau diduruk kata teman. Diduruk. Oke baik. Coba pansip ya sebagai keamanan Baik, ya. hadirin sekaligus. sekalian Pilih ayam murang kali, sekaligus sareng murang kali, sareng ibuna, sareng uwana, pokoknya mah sadayana mah. Baik, kita akan menampilkan beberapa penyanyi di sini. nah situ jika penyanyi itu Hiburan, Pak. Hiburan cenah. oh hiburan teh penyanyi wae beneran Oh, aya nu bade demonstrasi tiasa. Mohon ayana jeneng mah teh. Nya. Ini tuh jeneng pada memberikan sambutan kepada yang punya hajat. Neng. Sakedap. Kan sakedap. mangga Ieu teh ieu teh nikahkeun nya. Neng. Sok kayak pidato. Nyangke tuh. Jarang pidato awewe. Nyangke lah sakedap. Biasana malah laki. Neng. Nya apa? We panala awewe. Iya. Sakedap. Ya, sakedap. wah singit baheula aja Sok. Neng. Sakedap awewe. As. Neng. Neng. Nikahkeun itu. Nikahkeun. Apal nikah. Iya. Neng. Pak Haji Nana. Apal Pak Haji Nana? Udah ingat kasih jenong neng. Kelas sekedapnya? Sok. Anton sekedap, Apohan sekedap. Sok As. Di Cibedug no. Cibedug. Apal Cibedug? Apal di Cibedug? Sok. Apal tadi itu tulisannya Cibedug? Iya, oke. Cibedug. Nya Cibedug apal? Panakolna ada. Lain bedug eta ieu mah Cibedug kampung. Aduh, aku bedug. Budug. Oh, iya. Budug eta mah budug. Budug cep eta mah cep budug. Hah? Apa? Budug. Aduh, apa? Budak eta mah. Sakedap ieu bade sambutan nya. Nya, sakedap sambutanna jalan pe. Aya sok. Eta meni kanal kitu bedugna. Nikah bedak. Badai nyarios. Mohon sakedap. Badai nyarios. Sakedap punten. Oke, siap. Siap. Punten. Tuh, jadi Sok buru sih teh. Buru bisa keburu dari ieu dalang. Mana rek to? Agak Ieu saha ieu tukang tok wae atuh. ya kalah. Ya kumaha ya? Hei, Iya. Apa. Iya dalang. Pak Dalang ieu teh Iya dalang. Punten. Bagian manehang dalang carakan. Anjir. Kerah cak. Sugan teh saha? Hansip. Dia tukang suk di dia yo. Kalakan nyahoat si tukang suk. Belakuk. Mana mah sok sakawa ya. Kajeng tukang suuk. Aing gue. Geura sadar hirup teh geura sadar. Kalakan. Nu teh sadar teh. Geura Eli. Saha kudu eling. Geura Eli. Eling. Huntu geus caroplo. Terus Panon geus katingali ranya. nya. Geus eureunnan atuh penyakit hamur kanyu teh eureunnan. Pak, kenapa sekedar Pak? Bapak tiasa mundur teh. Ieu sampean abdi katincak ai Bapak atuh. Aduh. Sampean bener, paningali aya jelema di tukang batur keur ngobrol. punten nyentrungkeun ulah tarik teuing, Pak. Sampean kati ku petugas. Hambru. Singlah Di dieu keur naon di dieu? Mana ditanya keur naon? Kala cicing ngolah tuh. Aing mah cicing teh tadi Di ge. dieu nuju naon? Nyangkel iya keur ulin. Saha nu ngondang? Tuh, da sinana cenah. Sisi. Ieu nu kagungan maksadna Pak Haji Nana miwah bojo. Muhun. Nana pendek, nana panjang, Pak. Celana. Kerja sama sareng Pemprov Jabar tutukeran waktu. Tukeran waktu. Nu anjeunna dicandak janten di Gedung Pakuan. Oh, asik. Anu di Gedung Pakuan alihkeun ka dieu. Ternyata tetela anu ikhlas mah halodo. Alhamdulillah. Oh, iya. Hapunten anu kasuhun sim kuring mah teu ngondang salira. Nah, dekeun. Saha nu ngonang mah? Sok.
Nambah-nambah biaya sia teh. Kala sakedeng. Oh bener. Oh orang dina baligo ge eueuh. Eueuh saha teu ngondang sia teh? Nya eta mah. Hapunten anu kasuhun ieu panggung jeung jelema nu normal pikiran. Eta. Bener Pak. Normal hatena. Benar. Bersih lalampahan hirup. Nya. Hapunten teu Bakar orang itu, bakar. diatur. Manyan udah emosi kaki ya. Itu dibakar sih. Kamu merusak masyarakat kamu. Main dulu wae. Hapunten ieu panggung jeung manusia. Manusanya Pak. Teu ngulem ti alam gaib. Manusia hungkul. Bisa kasih rumah. Ari goib teh pan teu katingali. Sumuhun. Ari ieu pan ngali uing. Sumuhun anjeun salira teh lungsur kanu sanes alamna. Salira mah kadahna gaulna sareng jin. Ti kelong kunaon gaul jeung jelema atuh jadi teu nyambung tinu beungeut ke pampang merujadna. Pak punten ya hansip ya napas tos. Emang gitu. Oh gitu. Teu naon. Hoka. Ya, tapi kan jangan nu jadi masalah teh keula ieu teh nu dibahas nah jadi uing. Hah? Apalan cenah uing ti tangga sampan lain. Heueuh, nu dibahas kunaon maneh nya? Kumargi salira teh salah titincakan. Eta. Salah titincakan. Sumuhun. Naonnya? Coba pikiran mana yang sugan buka pikiran. Nya kela. Punten. Salah titincakan. Sumuhun lamun nincak lembur Bandung Nya berarti nginget-nginget lampah ka tukang. Aya naon? Ayo sia naon. Sia masuk dipilueun mun naon teh. naon sih itu tuh Ingat, aing si itu. aing mah laut tuh Mun Bandung Ngimutkeun lampah nu tos kalakona. Eta Banjaran. Jajaran Banjaran. Pan fungsi salira teh nitipkeun rasa ngalebetkeun cinta dugi ka jadi orokna. Di Banjaran. iya hiji eta pak Hiji. Banjaran Di Cimahi. dua jeung eta mah pak Di Sukabumi. tilu jeung Sukabumi Di Subang. opat jeung eta mah Di Majalengka. 5 Jadi salira teh gaduh panyakit. Hapunten tim dokter cobi ubaran. tah naon Anjeunna teh gaduh panyawat hamur kanyut. Jente pak ieu teh justru ngamangpaatkeun Hapur kanyut. Malih maneh mah jelema nu teu mikir. teu mikir kumaha Teu ngukur ka kujur, teu maca kana awak. Teu nilik ka diri saha ti mana keur jeung rek ka mana. Nya. Ari bebeungetan model kieu mah atuh ulah ngawur-ngawur pamajikan unggal kabupaten. Tapi kalimana sing mikir pan honor ge ti aing. tah mikir atuh ha oh gitu jadi eta kadinya Leres. justru uing mah nu teu kapikir kudu nama nu mikir teh nu anu ganteng anu boga duit nu boga jabatan anu sok muruhan batu nah eta jelema bet ditinggalkeun ku pamajikan aduh ya sia Saha eta? Sekedap. Badu tumaros. Saha nu kasep, saha nu gaduh kakawasaan, saha nu tukang barang bere ditinggalkeun ku pamajikan teh saha eta teh? loba terkenal pan di dinya teh KDM bapak aing teh eta Oh, KDM bapak aing dikantunkeun. Saha mantenna teh KDM teh saha? KDM teh nyata Kang Duda Merana aduh Oh, Kang Duda Merana. Wani sakitu Saha Kang Duda Merana teh? Di mana linggihna? Ari raraina mah sapertos maneh Aisyah kalau beki wani Bakar orang ini. Bakar. usir dari kampung ini usir
sudah menghina KDM Kang Duda Merana. Padahal dia itu adalah KDM Kang Duda menyusu. Yang menyusutnya kan berehan kasasama, bere susu orok gitu. Hei, kena sakedap ulah motah teuing. Kapatos kalau teu damang. Oh iya. Teu urang mah kita tadi mikir teh kira-kira ribu apa. Cobi mana ulang napas perbuatan. Sumohon. Coba dijelaskan. Cobi, hapunten aya nama zaman transparan saur babak pedas ge. Mohon. Zaman terbuka. Mohon. Zaman rakyat kudu sagala apa. Betul. Teu meunang disumput salindung akhir baring mah pasti kapanggi. Nyumputkeun anggaran bakal kapanggi. Nyumputkeun SPJ bakal kapanggi. Ngabohong ka rakyat bakal kapanggi. Dari kepada kapanggi engke mending ayeuna terbuka mumpung era media sosial. Benar. Bakar. Betul. Saha KDM teh? KDM. Saha KDM. KDM. Saha. KDM teh. Lah cek baca mah cenah Kang Deddy Mulyadi. Aduh. Oh, Kang Deddy Mulyadi. Eta teh KDM. Kamu lupa ya? Pak, Kamu lupa. Baheula teh Kang Deddy Mulyadi. Itu mah KDM yang dulu yang ditinggalkan. Iya. KDM sekarang mah sudah berubah. Bukan Kang Duda Merana. Bukan. Kang Deddy Memikat. Bakar orang itu. Bakar orang itu. Lain. Ulah salah demo. Eta nyebutkeun Kang Deddy Memikat jual dibakar kumaha. Urang teh sok biasa demo nu teu nyaho naon tapi gituan sok aya dengan. Tapi pan sebelum itu belum memikat, Pak. Memikat. Memikat dan sekarang Setiap itu. hari banyak orang yang terpikat hatinya, akhirnya datang minta sumbangan. Oke. Dan akhirnya KDM itu adalah Kang Deddy Menyala. Eta mah ngolong. Allah. Harayo. Bakar penjilat. Penjilat. Penjilat dia. Ya, bawa ambulan. Bawa ambulan. Lain urang teh isi itu. Karunya sih ya. Karunya. Jadi aya robah teh ulah sok loncat. Tadi ka aing ngece bea karep tiba-tiba muji curiga. Aing mah ngenusok itu tuh berarti aya maksud. Aya mah. Lempeng we. Diwakilan Pak Kuing gitu. Ai salira teh salaresna saha? Saha atuh mana teh? Nya, abi mah banyak biasa we tukang manggung Pak seniman. Seniman. Mon. Seniman leres. Leres, Pak. Kunaon sok jadi ustad mun muludan. Salah Pak. Salah Pak. Bakar. Aing daripada cicing sia teh. Era aing dibayar. Bakar. Udah tinggal bakar cicing lah. Bakar roti itu akan usia. Ya, Kang Sule petakeun lamun orang lamun keur muludan jadi ajengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Bapak, ibu, omat ulah karawin wae. Sabab karaos ku abdi ripuh marabanana. Alhamdulillah. Udah dipetakeun ku ieu. Sok mane metakeun Sule. Kur acara baheula. Sok sia Di maneh. Trans. Sok Jeung di Net TV. Sok sia. Teu bisa Sok mane jadi Sule. Sok. Saya tuh bisa. Sok cobaan. Ayo buru. Mana jadi Sulena? Ya jadi kotoran Sule. Ayo. Si itu jadi si Andre. Sok. Isule. Ya si Nunung, mana Nunung? Oh, si Nunung bener cocok. Nunung sia si Bolot. Ya. Soalnya si adanya Si Bolot. PU ya PU. Pak, Sok. saya Sule tapi sebagai Oding. Hah? Oh. Mang Oding, jadi Mang Oding. Oke. Mang Oding. Apa? Dari mana Mang Oding? Dari mana Mang Oding? Apanya? Mang Oding dari mana? Wah, dari mana saja deh. Tenang saja deh. Ya. Sekarang jangan banyak tanya deh. Iya. Oke? Betul. Iya. Gimana? Kayak heula aing MC heula. Oh, MC. Makin narasi. Ya Allah. Ay, merah ada bau seutik. Tarasi. Ya, wae. Para pemirsa dimanapun berada, malam ini
kita akan menyaksikan dipikir ayo nu gubernur model kieu dina. Oh iya, sepacan aya gubernur nu kieu. Wah aya. Nyamayar jeung ngilu ngomong. Ngilu kabodor. Malam ini kita akan menyaksikan acara ini Nugelo. Oh, Pak, ini talk show ya, oke. Ay Bapak menyaya ini Nugelo. Udah sih mah gelo. Mana mah sok hayang diperjelas. Siapa yang diperjelas? Enggak tadi kejelas. Ulah kitu sia teh. Wah, sia. Ini oke, ini. Ini talk show ya musikan. Aya. Musikna Bebas musik nama. mana ti luhur, hang ti luhur. Duh, aing, ya Allah. Oke. Acara ini talk show. Acara ini talk show disponsori oleh Sapatu Sagala Kenca. Nah, iya naon ieu sapatu kita. Sendal. Sebutkeun. Ya, Sendal teh. Sendal Bose. Produk lokal yang mendunia. Ya. Juga disponsori oleh tukang suun. Tukang suun. Menjual rupa-rupa kacang. Ada kacang yang harganya 2.000, Iya. ada kacang yang harganya 2 juta. Wah, ada juga yang 2 miliar. Kacang naon 2 miliar. Aduh. Paeh eta paeh bau bangke ka dieu. Acara ini diproduksi oleh Bapak Haji Ieu si Ohang nih bau kieu ikat. Haji Nana. Ampun ku maneh. Bau hulu si Ohang. Sapatu Sagala Kenca. Oh, pasti moal aya katuhuna. Nya pan kenca huku. Aya guru urang, Bapak Ustad Anang lalajowe golek. Ustaz Anang. Ya Allah, ya Rabb. Ketua Basnas lalajowe golek. Bahasa Ciasem eta teh. Ciasem teh dari mana, Pak? Hah? Ciasem. Subang. Oh, Subang. Oh, Ciasem mah kitu ngomongna. Ambo. Oh. Teuing. Pulang dari Subang jadi kieu wae ngomong. Oh. Masak entong 2, Pak. Malam hari ini, ini talk show akan mengambil cerita. Naon lek ceritana? Naon? Hah? Ceritana naon? Ceritaan apa ini talk show kitu we? Iya, sakapanggih. Nah, eta. Baiklah, musik. Menang wae sia mah. Menang wae. Pak, lamun misalkan dek pikeun, nah kudu sieun jadi sule. Pan aya abdi di dieu. Cing atuh pasti sama pemajikan geus loba aing mah hiji ge eueuh. Ame adil, lamun sia nu Adil mawa di mana? lain, lamun maneh nu mawa aing ge panas. Ari dibawa ku Ohang masih mah daekeun. Benar. Lamun dibawa ku kan urang jadi ngerejet hate. Bener. Terus sia naon nafsu pan sia mah awewe. Teu kudu nafsu, teu kudu hayang sia mah pan awewe sia ge cicing we. Siam nih kira waktu kana susu deui. Hei. Kudu siga keamanan cicing lamun aya awewe make ban serep tara awewe mah. Mana ban serep? Itu sanggul lain ban serep set eta mah. Gelung. Oh, gelung. Ya, Mang Ohang disarangan ku Putri Ti Inihian. Aduh. Ciamis. Musik deui. Oh. Waktu sore kamari aku berjumpa dia. Hey, Janganlah engkau pergi, biar aku ceria. tumari mama, karena takdir tihang listrik. Tiang Widi. Tak kukuri. Jeung ajan Tiang Widi. Jodohna. Pak, Bapak mun pada joget muntangna kanu jejeg, Pak. Ulah kasih Bapak eta. Oh nya. Oh ya.
Hapunten Pak Haji Nana upaminya yogikeun tuangan kanggo Sule ulah gaang digoreng. Tah eta. Nya. Kieu jadina. Sok enggal ieu bade dikumahakan ye. Ayolah. Tenang we kumaha saudara. 3 tahun ye. Le. Saya teh make joget kieuan. Joget sia teh. Apa joget ge biasa nu biasa atuh. Bisa kagigit. Oh nya. Hayu ne. Tah gitu. Sule geus sabaraha tahun? 3. 3 Pak. Bapak Leuwih. Bapak leuwih geus moal diinget-inget pijangareun. Ulah Pak. Mantap moal penting aing balik subuh we geus. Bapak matos aya nu mika cinta rahayat sadayana urang Jawa Barat. Wah. Bener. Ai urang ira dipika cinta ku juru kawi. Isi bang naon jeung mama ieu ai maneh teu bobogoh jelema mama ieu. Cicirining. Apa ini tokso? Aing lain satuju kabeh ngolo me aing mere amplop. Ya. Cek. Urang jadi laju juru kawi ti tukang. Bener. Pasti nih yang isukan moto. Moto isukan. Nya. Sok. Dia kunaon beti bawa ka dieu? Kunaon sih jadi karagok ayeuna. Ada. Nggak usah meh rame ya. Ya hang meh rame jadi dayang sumbi sangkuriang. Mana si tumang? Atuh jadi anjing keur mangga sekolot. Lempang deh hese. Pan kolot bapakna. Anjing heh. Tapi kan dewa si teh mah kutukan. Lain Tapi kan masalah bintang dewa. film anjing ge. Nya pan jadi anjing. Pan kudu lincah. Pan sia teh lempang teh hese. Hei, iya keamanan duit kati kekerket teh. Yang satu mana anjingna? Ya bagong. Cicing wae bagong balurus pan. Hapunten ka Bapak nu gaduh nomor mobil D271 MP supados enggal digeserkeun ku margi istrina nuju ngalahirkeun di Arab Saudi. Jauh, Pak. Iya geus jadi dalang, geus jadi MC, tukang pengumuman oko diborong kabeh. Diborong kabeh, nya MC, nya dalang, nya gubernur, nya nu mayar. Segala bisa. Sokang, Anu ngeunah-ngeunah Bupati Kabupaten Bandung we yang serikeun gubernur. Sokang, Dayang Sumbi. Ya. Dayang Sumbi. Dayang Sumbi. Cerita Abi indungna nya, abi indungna. Indungna. Gimana sih teh indungna kieu patut? Neng di. Iya ngomong-ngomong. Ari. Iya kabeh boga peran. Urang peranan naon ti teh ngejedog wae. Pandirinya mah dalang. Apa digetik ku ieu? Tes. Aduh, ya. Kesana. Didinya mah teu boga peran ge panggedena. Cicingos. Cicinge. Abi calik wae Pak di dieu Pak. Bapak mah uih we. Wih. Alhamdulillah tuh. Uyas juru kawin mah kok direncana. Tanya. Aduh. Aing mah duda bebas ya teh. Hebat. Hidup duda. Hidup. Hidup duda. Bos. Ya, lainna naon? Marokana aing tengah cerita teh sih teh. Nah, kumaha gitu, Pak? Pasti dong. Sarua. Makanya kalau pengen kayak kita, pisah dong. Cerai. Nah, Mawa anakna. Eueuh. Urang mah tipe setia. setia, Bapak. Apa? Setia. Wow. Kaca jika nu ngecek betul. Diam. Semuanya diam. Jangan membuat kericuhan. Mana jadi sah? Jangan sampai dia bisa, jangan dong. Kenapa? Karena satu kali juga dia ketemu. Ketawa. Kanyahoan. Saya teh bahasa Indonesia nu balik ketahuan gitu ketemu. Kan baik. Kapanggih meureun. Sok kita Dayang Sumbi, Neng. Dayang Sumbi. Sok. Ayo Neng. Hang Dayang Sumbina kumane diajak jalan-jalan bari nyanyi. Alah. Ninggalian sabudureun leuweung ta Patengang. Pak. Teh? Situ Lembang. Situ Lembang. Sok Dayang Sumbina nguriling Situ Lembang. Nyanyi. Halo. Sok. Musik. Bisi we yang mana? Oh. Pilih ke. Bere backsound. Ya kena tung. Tebanian situ nyepeng. Tangkuban parahu nu jadi saksina sang kuriang
mika cinta kadayang sumbi indungna ditolakku dayang sumbi sangguri yang ngambek ditajong parahu jadi tangkuban perahu. Tumari mama kenapa tiang listrik Tiang Widi dayang sumbi canaku sangkur riang hijikeun Sok. Lain gitu aing si Wahang jadi tewanian cubuk cabak sieun ku aing itu. power meureun Tewanian si Wahang cubuk cabak bisa main kerowak anu tewani. Mak, Kunaon sih tewani nyabak? ya nu ngambek aya mah. hang sangkuriang mah di ieu ikat kepala dan kunaon nya cek aing ge naon Pak naon bau tumila Kacau semua. Mana masih rahmana tuh mila ungkus ya eta sangkuriang bareto keur ngora mah sangkalalana Oh, inilah dia seluruh masyarakat Kabupaten Bandung. Inilah dia peran utama kita. Sangkuriang. Lain sangkuriang. Kuriang. Hulu kuya. lolan atuh hang Kulan. kayak itu dong, kayak pemuda masa kini dong. Nah. Tanya sama perempuan teh, bapakmu punya toko besi ya? Oh ya. Nah, nanti dia kok tahu gitu. Bapak kamu tukang Punya toko besi ya? toko besi nggak? Kok tahu sih? Kamari katabrak sana. Lihat enggak? Lain kalinya tuh. Bisa enggak? Karena kau telah mengkaratkan hatiku. Gitu setepan besi. Toko besi, situ. Oh, mengkaratkan hatiku. Mengkaratkan hatiku. Sok. Neng, kamu bapak kamu Siohang peternak. asa pisan siohang. Singola kayaknya. Nyaan sih jeung hate situ mah. Mang, emang. Aduh. Hei. Bangsat. Sianya, ari nyepeng teu meunang. Aing Urusan panjang jeung aing saon meuli transfer ku aing sih. Tunggu dulu cubak cabak rayu we. Teu meunang. Tuh. Monya teu meunang kieu. Gesan. Tenang, Pak. Loba. Kang, lek tong diajakan deui le. Tong diajakan deui geus lah. Ya. Ieu cabut tunduna omeh pohang. Naon aya ka aing atuh. Urusan nama. Ayo uleh perasaan anak kumaha lamun ninggalin nu geulis di kitu-kitu ku anak jin. Nu geulis. Tah ieu sahana abdi heula. Oh, saya mah teu aya rasa, Pak. Oh. Saya mah geus eueuh rasa ka awewe ayeuna mah. Paingan deket wae kan. Deket teh nya. Paingan deket teh ka si eta mah Aing ka dieu teh. Sia teh ulah minta nuntut ka ditu, pan ku aing we geus tanggung jawab. Nya, palingan unggal peuting ngirim menyan ka urang. Da sia mah juri. Neng. Bapak kamu peternak bebek ya? Kok tahu sih? Karena kamu sudah mengkaratkan hatiku. Bebek. Nah, emang bebek bebek. Eta mah nu beusi. Oh, kenapa? Mengkaratkan, mengkaratkan. Aing di WA, aing di WA ku Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Barat. Sakali deui sia nyabak juru kawi. Tong dibere panggungan deui. Bae lamun rek nyabak wakilan kurang cabak urang we sok. Lain kitu sia teh Kepala Dinas ge pusingan resepeun. Neng, iya teh gara-gara sia, Neng. Sia mah adon sarekan. Lamun bebek mah lain mengkaratkan. Karena kau telah mengwek-wekan hatiku. Eta bebek anu tadi mengkaratkan besi. Sia teh sok enak ganti tukang mie ayam. Bapak kamu tukang mie ayam pikiran sia. Neng, bapak kamu tukang mie ayam ya? Kok tahu sih? Karena kamu sudah mewek-wekan hati. Eta mah bebek. Eta mah bebek. Ya orang salah wae sih. Mie ayam mah ayam karena kau telah mengkongkorongokan hati. Eta. Itu sia teh. Yo, ganti tukang bakso. Ganti. Neng, bapak kamu tukang bakso ya? Kok tahu sih? Karena kamu sudah aing Siapa? Contohan, tumang. Contohan. Tumbang deui anjing.
Awas, aku kolot. Tunggu, Neng kesini, Neng. Neng menyamperkan itu tadi we. Sok uu diajar ngarayu uu. Neng, bapak kamu punya toko besi ya? Tah. Kok tahu sih? Itu gigi kamu pakai sarigsig ya? Saruana. Oh benar pakai sarigsig. Saruana. Bos. Oh. Gitu. Lain sarigsig eta mah behel atuh. Mundur. Nyanyi we hang, nyanyi duaan, nyanyi hang, nyanyi ajak nyanyi hang. Nyanyi. Nya. Waktu penting hari Lain eta Lain ujung salah di syak. Waktu penting anu romantis. Waktu kamu sedang mandi kutoong. Tiba lah kita kutoong. Ayo dong, Hang. Ayo dong. Urang mah gaya-gaya ya teng nong. Iya. Ume keluar ya. Neng Nisa anu sayang. Alah sayang. Tuh tingali lain bulan eta mah kekeh naonnya eta. Jangan salah siapa jual tuh tingali atuh. Alien. Bulan we api na bulan. Anggap we bulan atuh. Anggap bulannya. Ya. Tuh tingali itu bulan moncorong ningalikeun urang paduduaan. Sahabat. Paduduaan nombrakeun rasa kacinta muga Neng Nisa anu sayang. Aing sia ganeng. Luasan. Tapi kan tak aba-aba aku lewas tahu. Ya maaf. Kan nyanyian Rahmana. Betinya ieu akang menta jawaban ka anjeun Neng Nisa. Diborong jeung alon. Boro-boro cinta karek deket ge aing geus bau hangru. Wah. Iya. Ikang teh geningan bodong ngarayu carana kuno. Cinta sanes komoditi tak bisa dibeli-beli. Tuh bisa dibayar najan dibayar aku dolar abdi mah kekeh teu hayang. Kekeh teu hayang abdi mah kekeh teu hayang. Abdi mah Ayang joget, ayang joget. nyata kekeh teu hayang. Engkak Mari milu pisan. Karudak kurang ngariung di buruan. Burudul meriti kaler. Oh, butoong. Mana make jeung aya bulu bool segala? Bulu bool, kutoong sia teh. Sia ka mana we otak teh? Kutoong, Kutoong, dol kamu nu bulu naon. Kenapa ieu ulah mau tah teuing Pak kalunya Pak? Kabitaeun. Abi kabita sumpah. Kabitaeun lolowesan. Calik Pak. Eta jawabanana eta. Calik abi caliknya. Ulah osok api-api cenah teu cinta
teu sayang padahal dina hate namanya neng teh sayang Kasaha ka aing ulah osok sandiwara mengpeng loba jalma nu aya di dieu jadi saksi urang ngaduaan isukan urang ka ude atawa wing reka kosipa yang biaya kawin naha alim naha hoyong pek jawab geura ayeuna mengpeng aya saksi-saksi aduh alah ieu Burudul bagong di iotong bagong titotok kunaon mabok bagong lain ngiluan we urang we ngiluan Pamirsa kaum dong anu mulia apa kumargi wengi ieu tetos tabuh 12 mohon sakedap deui ieu juri gedah mulih deui ka alam pagelaran wengi ieu ditutup poe sakitu nu kapihatur mugia ieu nu kagungan maksad nikahkeun putra sareng putrina rumah tanggana sing sakinah mawadah warohmah amin sareundeup saigel sabobot sapihanean kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak nanjir dunyana pancegrasana langgeng cinta amin mugia anu disepitan tadi sing enggal didamangkeun sing janten murang kalih anu soleh mudah-mudahan tadi anu diparios kesehatanana sing teras damang deui upami teu acan damang tiasa dicanda ke rumah sakit pamarentah kedah hadir kanggo ngubaran rakyat amin mudah-mudahan wengi ieu gogonjakan sing janten jalan pikeun ngawangun kabagjaan nu gaduh hutang sing lunas nu susah sing senang nu jomblo sing gancang boga jodoh sakitu nu kapihatur cag Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.